Cil. Oi. Kenaon sia lu? Tadi atuh nyimpang ka aing ye, kena-kena ka saung sia mani ulin-ulin ka aing. Lah, moal moal. Aing sok diajak teu bener ku maneh mah. Jika dieu atuh da aing mah aya cai-cai herang wae mah ye, sok ka dieu ka dieu buru. Alah, moal aing rusuh ek ka warung. Ih, namal kabita geuwat ye, keur aing nu gacor, ka dieu heula. Oke. Diuk heula, diuk, diuk heula keun we da di imah aing mah kieu adatna. Gitu. Aya nu gacor aya. Ih, heueuh. Penting si Kipli anjing gede. Lah, Nyaho sabaraha-sabarana mah. Kan ku aing dibere link eta teh tuluy nyerepet cek aing oge. Moal lila nyebut naik ka dieu manehna oge. Geus dibere can. Naon ah can buka ku aing oge. Urang minta heula. Ya heueuh. Ah, kamarana si Aki si Acil. Biasana mah saya nongkrong wayah kieu teh. Di saungna kitu. Nonton pokok aing ka ditu. Tuh, tuh dulu. Made. Geruan, geruan. Ka dieu ka dieu. Nah, cek aing ngeunaan si kunyuk mah di dieu. Eh, keur naon sia? Eh, ku aing diteteangan. Eh, cek aing geuna. Karikianan we pagawean teh. Buru-buru. Buru naon? Sok aing teh yang apal pokona mah. Teh hayang apa naon? Buru nah. Buru aing bejakeun ku aing ke polisi. Naon nang? Sok. Emang aing naon kitu? Jatah, jatah, jemper, jemper. Jatah naon? Teu hayang apal aing mah sok basa-basinya. Nah, basa-basi kumaha? Penting. Penting je. Eh cenah. Sok geuat ke dieu. Caprak, cek saha? Ih, pan ku aing dibere kamari. Dibere ku aing kan kamari kumaha? Sok buru. Eueuh, aing teu boga. Nanti mana aing? Ah, sugan teh kamari aing saha nu menang atuh kamarinya. Nya, pan aing mah tuluy balik aing mah teu apal. Sugan teh. Sok tuh. Ayo weh. Heuh, pan aya ieu sugan teh kamari di dulu di depoan. Pan eueuh beak kumaha? Ih, Gimana sih, Cil? Oh, buru dia tuh ya anu alusna. Keur gacor ayeuna poe ayeuna jeung peuting sugan teh mah ada peuting main aing mah. Penting main kumaha pan aing jepluk kamari mah. Eh, nempo ye di batur teh aralus ayeuna teh Ayeuna teh aralus alus ayeuna. Sok atuh kumaneh heula. Oh, aing Bisa Cil heula tah. Ku ek minta di jemper cenah meunang Mang Ade. Sugan teh heueuh Cek meunang. kumaha pan aing datang ka dieu aing minta udud aing teu gablek udud. Majikan aing kalah ka ngacaprak aing duit kalah beak. Geus Minjem heula sakedeung tah. mending ka pamajikan we heula. Heueuh atuh. Hah? Ka pamajikan heula. Lah ka pamajikan kumaha tuh pamajikan aing ngacaprak. Engke alasanana kumaha aing kamari ge can kali gentian. Nyelang, Ayeuna keur nyelang. alus. Heeh, lah bebeja ka pamajikan mah aya kapol gitu duitaneun we. Gitu. Ayeuna keur gacor. Pokona mah ka pamajikan mah pokona mah padu balik modal we engke nya. Lepas Maneh we heula tuh. Heueuh aing Heuh, mah si Acil aing mah. jemperan tadi ge. Hah? Sugan ayeuna balik deui jeung nu kamari. Heeh. Aing mah kumaha alasanana hese aing. Geus, pura-pura ek meuli kapol we. Pamajikan lah. Heeh, ah aing mumpung ayeuna waktuna keur alus ye. Nya. Sare ge saha nu menang? Eta anu balad maneh teh anu kamari minta di TF ku maneh geuning. Jepret cenah 40. Edan. Buru buru. Duh aing kumaha alasanana nu kamari ge aing dicaprak aing. Gampang eta mah. Sugan atuh balik deui ayeuna jeung nu kamari. Heeh. Tanggung jawab tapi maneh duaan. Heueuh sok aing. Tenang di baturan ku urang di marking di dieu. Nya, bang marking di dieu bang baturan. Ayo, tenang. Sugan. Bener ya? Tanggung jawab tapi duaan heuh. Tong loba ibur pokona mah ayeuna ayeuna mah. Gitu. Wah, aing alasanana kumaha ya? Pokona mah tahun baru ayeuna keur loba ayeuna mah loba. Ah, seru we. Bisa buru. Sugan balik deui jeung nu kamari. Heeh. Tungguan di dieu. Heuh. Sugan menang heuh. Heeh. Duh aing. Kudu kudu menang. Sugan aya tuh euy. Sugan teh heueuh meunang. Nyau aing nyoka bohong kumaha. Tapi lamun balik deui ka dieu manehna mawa modal, berarti manehna kamari rungkad. Keun sugan mawa modal ambil semangat heueuh. Terus kumaha cek aing geuna. Aya we pidorakaeunana teh. Aing we dilecotkeunana teh. Anjir aing alasanana ka pamajikan kumaha ieu aing. Nu kamari ge can kagantian. Aing aing sok Korea apa geus parasea jeung pamajikan teh. Tapi da susuganan geuningan. Sugan we meunang. Bismillahirrahmanirrahim. Aing alasanna kumaha ieu euy. Meuli kapol kitu nya. Sugan bere euy. Wah, kemana pamajikan aing? Disamperkeun heula mah sameme indit euy. Cucu cucu, ka mana? Pasar atuh. Ah, ieu aya beulieun. Beli naon? Itu aya nu nawaran kapol di ditu tuh. Saha? Itu Cemimin. Terus? Eh, Kibli teu mawa duit, injem heula sakedeung. Lain urusan abi atuh, abi ka pasar. Moal lila ieu kayak digantian deui. Ah, sok bohong. Bener serius, itu karunya jalmana geus nungguan di ditu tuh. Ya gue anjing samperkeun deui engke we nungguan kitu balik di pasar. Kapan manehna butuheun duitna ayeuna, nah kumaha manehna lagi naik balanja cenah. Ih, ka pasar ieu mah rusuh, ke wae. Wah, karunya jaban budakna keur hareeng. Rek ditambahan cenah ka ditu tuh ka dokter cenah. Saha budakna? Budakna heeh. Kunaon? Heuh hareeng cenah keur paranas cenah dibawa ke dokter. Geus atuh sabaraha? Sajuta. Unta, loba-loba teuing. Heuh pan itu nagenan 20 kiloeun itu nagenan kapol nagenan. Teu bohong. Bener. Aslina, nah bohong jeung naon bohong. Ya. Aku juga ke pasar mah. Hati-hatinya. Cenah lah tuh. Muah. Hati-hati. Cair. Huh. Cek aing geunan naon henteu. Tapi bener moal ieu si kunyuk ieu nya. Ieu urusanana bahaya ieu lamun misalkan teu balik deui aing. Cilaka we pak pokona mah aing ieu. Aki. Tah. Aya euy. Eueuh nu teu beres jeung aing mah sagalagenan. Sabaraha modal eta? Aman, dileuwihan 14 ieu. Langsung sok. Kumaha kumaha atuh ka warung kita epkeun langsung ke Yo. bawa. Geus. Sok sok. Ku aing telepon lah ieu. Heeh. Aing ka beriling heula tuh. Jig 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 sampe tere. Kena kan saya. Lah pengusaha wae nu urang ge ada ieu. Kenakeun heula. Heeh, Siap. Tungguan. Heuh. Pisan euy. Nyaho bugu lah. Geus asup can? Langsung. Tah, aya asup. Aya. Gas. Turun langsung gas. Sok langsung. Bener tapi awas ya. Heuh, cicing. Sing meunang. Ieu keur halus teh ieu. Keur halus cicing keur gacor. Tah dina eta tah mainna tah. Ieu. Heeh. Cing. Tah, Aya. anjing. Sok. Ya, asup asup. Beuli teh beuli. Gas beuli. Aduh, anjing. Hih. Cicing-cicing sugan nu kadua kalina. Hup. Asup, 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 asup. Dar. Aduh, anjing. Saeutik deui ki. Aduh, beda ieu tah. Aduh. Di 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 di. Deui. Tah, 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 tah. Hiji, hiji, hiji. Ya. Aduh, anjing. Aduh, Ki. Aduh. Aduh, anjing. Tah, tah, tah. Asup. Hah, anjing. Asup tuh. Asup. Eta teh teh teh. Kumaha ieu euy? Tet, tet, tet. Dah. Aduh. Anjing. Eta sabaraha deui eta? Hah? Aduh, kade teh boy. Tinggal 400. Aduh, anjing kumaha ieu? Kena kena kena. Aliinkeun itu sugan. Heeh, sok. Hah? Ngadu milik we. Aduh milik. Sugan balik deui heuh. Aduh. Itu tinggal 400 deui ieu. Sok alinkeun. Tah. Aduh, anjing. Set. Set. Oh. Aduh, teu turun anjing. Anjing. Bisa ki, bisa ki, bisa ki. Tah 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 tah. Aduh, aing penasaran ki. Sok bisa teu? Aduh. Anjing. Sabaraha deui eta? Kumaha ieu teu bisa meuli? Hah? Teu bisa. Geus teu bisa meuli. Ieu beak ieu. Heuh, geus teu bisa. Aduh. Anjing. Aing kumaha tuh ki aing mah. Anjing. Ieu teh euy nu mun alus mah kudu disuntik deui nya. Nah disuntik dari mana aing duit sakitu-kitu na eta ge menang injem teh pamajikan aing. Anjing aing kumaha ieu? Udah pisan. Wuh, aing bebeja ieu aing beli kapol jeung kumaha ieu anjing duit eueuh kapol eueuh. Atuh. Jadi jam deui ieu mah. Kumaha tuh Pin? Kumaha aing carana ieu aing balik kumaha aing mah kumaha ieu? Hah? Ki, Geus tenang ke urang rek modal sakedeung nya. ulah tenang-tenang ki aing bisi anjing. Mang ada nelpon. Anjing ieu mah. Pamajikan aing ngamuk ieu mah kieu mah. Bareng be balik deui modalna tenang. Kumaha kieu aing? Geus dagoan dagoan. Hah? Dagoan pokona dagoan. Serius aing nungguan di dieu ya. Ah, sok sok. Ki wayah, cil, aing wayahna ieu mah ya aing anjing. Rumah tangga aing sirempag anjing ieu mah. Cil. Ge. Aduh anjing. Ieu mah cek aing dicelakaeun si kunyuk, kunyuk kayak kumaha teh aing pamajikan aing. Aduh, duit sakitu-kituna anjing. Ya, waktu aing gitu naik halus. Kamu itu situ. Aing geus rungkad ieu anjing mah ge ah. Anjing si Aki teh datang-datang ieu si kunyuk ka mana teh. Anjing na kumaha teh ieu pamajikan aing. Aki, Acil anjing. Aduh, teh datang-datang si goblok ieu. Kumaha teh pamajikan aing ieu. Anjing. Ke. Aduh. Anjing kumaha teh ieu aing. Anjing kalaka pusing aing ieu. Aduh. Mending geus poek anjing ieu terbalik-balik si kunyuk. Nek kumaha ieu aing. Aduh. Mana teuing ieu geus peuting teu datang-datang. Tadi. Astagfirullahaladzim, ti tadi ditungguan. Ieu geus peuting di dieu keneh wae. Si Aki, Naon di dieu? si Aki si Acil mana? Si Aki si Acil keur naon di dieu? Hah? Mana kapolna? Kapol? Heuh, tadi kapol. Kapol itu Kapol. Heeh. Duitna tuh mana? Di eta si Aki, si Aki ke mana nya? Naon? Cenah cemimin tadi teh. Mana kapolna? Duitna we atuh duitna mana? Aduh. Aki. Aduh naon? Hah? Anjing. Mana? Mana duitna? Aki, anjing. Duitna. Anjing si Acil jeung si Aki tadi. Aki. Aku duit teh. Hah? Acil. Kalakuan teh gitu wae. Tadi di itu Hah? si Aki. Nipu deui. Ayo. Nipu deui. Ente.